nyapu sorangan, masak sorangan. Sagalaku sorangan ari kieu teh. Kadang hirup teh mikiran batur, kadang ngabersihan kotoran urut batur, kotoran sorangan oge sok diperesihan ku batur. Kumaha ieu carana hayang sangkan menang ka Teh Mimin si I love you teh. Mimin I love you. Ayeuna mah nu aya dina pikiran wa Ali iwati Neng Mimin. Neng mah boga salaki, aya nu ngabiayaan, hayang naon-naon kali menta. Tuh, cek orang we kenaeun. Pucuk dicinta. Jaroget. Alam mah dukun. Neng kan tinggal kompak, set. Belak. Put, adanya kita powerbank teh pesen naon nya? Dah. Mulai Kudu ditalaku urang. Pernah manehna we memberikan servis yang enak. Warung Cemimin. Perang duna katilu atuh aing teh. Tinggalikeun si RT lamun kapanggih ku aing di sebelah ta. Pejabat mah les pengangguran Jawa Barat. Iya aya jelema hirup sorangan teh sagalaku sorangan nyapu ge. Wah, keur naon? Renang aing mah. Manya renang kitu Heuh, katingalina keur naon atuh? keur sasapu. Tah, kitu. Lain, mesti mana itu atuh? Ulin wa ka dieu. Ngahaja ka dieu, Wak. Ceuk saha wali? Ye, cing serius atuh. Naon rek nginjem duit ka urang? Kumaha kami we atuh wali masuk hayang nyaho wae. Rek ka ditu, rek ka dieu. Kami ayeuna aya di dieu. Kumaha kami atuh. Lain ari wa ede. Didagor kitu di jalan. Asa teu pararuguh aing. Lain wali diperhatikeun tita tadi wali teh ayeuna beungeut asa surem kitu. Asa beda we jeung ti sasarina ieu mah. Asa bladus. Suguhan wa urang teh kieu. Keukeut hate urang mah hayang kasih Mimin. Awewe loba padahal mah, tapi urang kagok cinta wa kasih Mimin teh. Rek nanaon oge di akalan lah kumaha wa tah. Ieu mah ieu. Bisniseun. Bebaturan tinggal bebaturan. Bisnis adalah bisnis. Dikerjain guys. Kebenaran. Saya punya info jetu. Info jetu. Geus eureun urang mah masang nu kitu mah. Nu aya ge kalah beak. Ayeuna mah nu aya dina pikiran wa Ali iwati Neng Mimin. Tegaskeun sakali deui. Neng Mimin. Ieu mah atuh wali lain info sembarang info. Tapi info anu jetu pisan ieu mah. Sabab naon cenah wae de? Tah, pasti kadinya nanyana teh. Ngan ku abi rek dijelaskeun. Naon cenah wae de buru-buru? Geura caritakeun. Ieu teh menyangkut ke masa depan wa Ali. Sareng saha cenah? Sareng Neng Mimin anu bohay, anu geulis, anu bahenor si tukang jaga warung teh. Eta lain. Kadieu geura walina saeutik. Bisi kadengan batur ku abi rek diharewoskeun. Wak. Kana cepil atuh ieu mah mun-munan. Heuh dah tuh topina juga jejuwir saliwat mah. Salah naon. Hebat, Wak. Hebat. The best. Memang. Amazing. Di mana eta teh? Iraha urang berangkat. Tenang atuh Ali. Meni ari urusan masalah Mimin masuk rusuh eta tadi mah. Oke, kami ka dieu sore. Pokona malah. Oke, pokona mah siapkeun we. Siap atuh. Cek. Abi mah meuni ieu ngawarung teh. Kieu we ngan kieu. Beak ku ongkos we. Aja nu ngaranjuk pang mah. Teu malah layar. Nya kitu da
Ece, usaha mah pas sangka-sangkanya. Da leuheung ari Ece mah boga penghasilan leutik-leutik oge. Coba abi, nyangeunah keneh ceneneng atuh ceneneng mah boga salaki aya nu ngabiayaan hayang naon-naon kari menta meureunan ka salaki. Waduh, sapopoe ngadiukan siki. Duduk weh. Atuh kitu maripuh meureunan. Dalam bentuk manehna memberikan servis yang enak mah. Aduh, geus kudu ditalapung urang. Kan pada manehna we memberikan servis yang enak. Aduh, tangan gede. Ceneneng. Ceneneng masak ngomong nu kitu. Jadi abi hayang kawin deui ya. Nah, pokoknya malam bentuk kita mah sudah ditinggalkan. Moal aya weh pokoknya mah. Halo guys, lagi di warung Teh Mimin guys. Tuh yang lagi viral warung ngalonyeng guys. Anjir, aya bunda aing euy, mau balik euy. Pareman lah. Goodbye. Bun, aya jang patete 3 gigaeun. Bun, buru atuh. Dedeh yang lep ya. Dede, dede bagong. Nya, cendeung cek aing ge. Anak aing mah saeutik duit, saeutik kuota, teu mikir pan bapana teh teu usaha. Kayak digantian ku Dede lah. Dede sia dede bagong beneran. Buru atuh piraga 50.000. 50 pan bapak maneh teh sapopoe teh ngajedog di imah ari maneh teu boga usaha, ari maneh ngan duit jeung duit weh pagawean teh. Heran. Bere we atuh karunya, bere we ari aya mah. Teu mikir bapak maneh teh pan teu usaha pagawean cicing di imah ya. Mana duit heran aing mah. Iya. Nuhun nya, Bun. Bun, kadenya eta powerbank teh pesen online nya. Ari maneh geus dibere duit. Hayo bapak minta init sia. Rek init mah. Ya bapak maneh teh usaha teh hayo we bapak minta ka indung teh. Sia teu mikir pisan. Tinganan heran urang mah Ceu Mimin. Guys, ayeuna mah wali duduk manis heula di dieu. Kamera pulang heula. Tangke sore ka dieu deui. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bu RT. Punten. Bade itu mah harus manawi ninggal Pak RT ngalangkung ka dieu. Pak RT. Lupa. Ayo bapak-bapak ngalah kamar lo ninggal Pak RT henteu. Pak RT. Ninggal. Aya Bu RT. Aya di mana? Cicing. Aya di mana Wali? Aduh. Punten Bu RT. Wali teh sanes bade ngadu dombakeun. Mung tadi Wali teh ninggal dengan kelapa mata sendiri. Mata kepala sendiri meureun, dobleng. Nah, ninggal naon kitu Wali? Aduh, Bu RT, Wali teh teu wantun nyebatkeunana peurih. Jiga nyabut hinis tina bujur. Nyereset. Sok Wali. Ulah aya kapal laur lo sok bejakeun naon? Kieu ya Bu RT, Wali teh tadi ninggal. Pak RT teh kahanap. Tapi puntennya satu acana Pak RT teh tadi ngabonceng istri. Rambutna teh panjang. Bohai, pokokna mah geulis. Saya teh nih Pak naplok istrina teh lain kitu, wa. Nya. Cek aing ge kan bener dugaan teh. Keluar di imah teh ngadon gagugulung bujur weh. Tinggalikeun sa RT lamun kapanggih ku aing diseblak tah. Oh no. Kieu we ayeuna mah Wali wae bantuan. Neangan si RT nepikeun kapanggih. Siap Bu RT. Tapi abdi teh ari motor mah aya ngan teu aya bensinan. Butuh sabaraha? 50.000 nya wae nya. Kitu pisan. Tah 50.000 dibleuwihan. 500.000 lah. Teangan si RT nepikeun kapanggihna. Gubug duanana jeung awewe-awewena bawa ka dieu. Siap Bu RT. Siap. Nuhun. Kumahakeun ieu? Dikumahakeun. Nya bagi dua kan urang jang bekel
kan itu teh. Ayo guys, tetep bayar guys, ayo guys. Tuh tinggal ya nama genaheun euy. Tempatna teu gandeng ku mobil nama euy. Tuh tinggali. Den, mana keur naon di dieu di kebon aing kehet. Nya keur lep atuh Pak RT. Oh, udah memang genaun tempat di dieu mah tuh. Den, gua mana mah di dieu teh lain lep-lep teuing borek mau nangka aing nya. Nangka mana atuh Pak RT, tangkana mana atuh da eueuh. Heueuh poho. Rasaan teh aing malah nangka euy. Ieu Den ieu urang teh minta anteur ka warungna teh Mimin ieu teh urang teh. Erek ngenterkeun surat edaran pembagian beras ketahanan pangan. Ah, tuh meni udah borang keneh Pak RT da moal aya naon meureun. Terlep ye kagok ye. Lain ku masalah kitu Den. Urang teh kan aya maneh ngilu mah aya saksi. Sedengkeun urang teh aya teh pan keur diawasi pisan ku pamajikan. Lamun saena urang kanyahoan di warung Cemimin, perang dunia katilu atuh aing Den. Mantap wayahna anteur heula we Den. Yo guys. Haus bos guys. Eta mawar hiji di guys. Den, astagfirullahaladzim eta pejabat sia kota dihare-harekeun kitu kehet. Antarlah sagedeung Den, lep mangke balik di ka dieu sia teh atuh. Kieu Ieu si arek mah pangbantuankeun heula istri teh. Geus heula lep mah tuh. tapi kieu Pak RT aya syaratna Syarat naon sia? pangmeulikeun power bank. Nu hargana 500.000. Jang Pak RT mah atuh murah sakitu mah. Aing mah daripada kudu meuli power bank keur sia 500.000, mending aing ini sorangan kumaha engke we. Udat sia. Anjir Pak RT naon nu kitu euy. Anjir. Jika si Ian Jabrik euy. Ku aing diajak bisnis teh keur ngabobodo Ali. Geus ieu mah. Beres yeuh. Bro, keur naon? Kieu we. Pejabat mah alias pengangguran Jawa Barat. Emang pagawean gitu? Eueuh. Kebenaran ieu mah. Pucuk dicinta. Alam bah dukun. Alam eta mah atuh alam penyanyi. Kebenaran. Kami ka dieu teh mau pibisniseun. Bisnis naon? Ka dieu geura. Nu bener, moal naon? Tenang atuh. Pokona mah eta mah ayana naon mah tanggung jawab kami eta mah. Pokona mah di dinya siapkeun peralatanana tangke burit orang eksekusi. Nu penting mah jadi ieu tah. Cuan. Siap, ari kitu mah atuh hayu. Kami rek ini teh lah ya. Oke. Hari kitu mah. Hayu. Lumayan deh. Jangan angin deh ayeuna mah. Mantap. Eksekutif lagi. Ya, mangga. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT. Alhamdulillah geuning muka warungna ya. Muhun. Aya pergi naon Pak RT? Bade nyangakeun serat ya teh. Serat naon atuh ari Pak RT? Serat cinta atuh Kang Neng Mimin. Pak RT mah sakuring wae ari abdi teh. Jadi penasaran abdi. Kumaha lamun kieu atuh ngobrolna rada caketan di dieu meh teu gogorowakan teuing Pak RT na. Abdi kadinya Muhun. kedap atinya. Tuh kan enak lamun caket mau ngobrol lagi jadi Pak RT teh gogorowokan. Tah ieu teh ye. Bade nyangakeun serat bantosan ti desa nya kanggo nyanak beas ti ketahanan pangan geuning. Meni repot-repot atuh meni padahal mah engke we abdi katen Pak RT. Atuh RT teladan mah moal mungkin kitu pasti disampeurkeun warga teh meh warga teh sejahtera kitu. Ngomong-ngomong ieu warung saen meser? Alhamdulillah hiji dua aya we Pak RT. Hiji dua mending tutupkeun. Mending amang jeung Pak RT nama urang ka Ciater, ka Subang. Mana we orang keliling dunia. Pasti yang enggak tuh buat yang Mimin mah. Itu Pak RT. Itu kuat. Itu ibu. Tenang masalah pembiayaan. Ibu mah saya nuju nganterkeun urang ka sekolah.
gitu Pak RT. Ibu, Ibu mah teu aya, ibu mah keur nganterkeun urang kali pokona mah. Ayo atuh buru. itu Tos ayo buru. ibu dibeker ibu. Apa sih yang enggak buat Neng Mimin mah? Apa sih yang enggak buat Neng Mimin mah? Misal ngadanguna oge, Iya mah tah nganterkeun dia 100. nganterkeun serat. Bener we cek siwa alinya tadi ninggali ngabonceng awewe. Jika nate ngabonceng si janda atel, iya berenang. Naon ngabonceng na Ali wade. Tadi papa mah ti kebon, malahan si tadi ge aya si Deden keur live tuh si Deden tuh. Den. Tadi urang ti kebonnya Denya. Euy, untuk apa orang? Aji sia mah goblok Tuh. sia. Benerkeun heueuh kitu sia teh. Itu surah. Allah, bener eta mah keur ngabonceng. Salah paham nya Neng Mimin nya. Entah geus balik pamajikan mah men tante ka pasar ge embung ieu mah. Ciater. Alah ampun. Geus lah balik. Angger ah. Aduh, capeknya Pak. Jauh. Tah, ini mana teh Pak? Nah, geuning gimana ge kieu, ha? Wah mah. Apaan jelema pinter mah? Tadi nu alus, sok denu kieu jelema pinter mah. Tapi ilmu mah. Nu penting mah matching lah. Wah, atuh. Wajib urang ti lain sasaha geus piraku urang rek bobodo ka Siap. Pokona wa cicing di dieu. Heeh. Abi rek asup heula. Sabab lamun abi teh asup heula moal di teh asup. Oh gitu. Ieu pelantaran Sok atuh. atuh. Nya sok, tapi moal beurang teuing mah aya kieu. Nya moal atuh. Bebas kadukun rek tatanya mah. Rek beurang, rek peuting, rek tengah peuting ge bisa. Pokona wali mah cicing di dieu. Cing tenang. Sok. Entong ka mana ieu? Kayak pas dipanggil wali eueuh. Tenang sok. Abi rek asup heula ka dieu. Nya, daguan di dieu. Assalamualaikum, Mbah. Bro, Ya, rumah. bawa ke gitu atuh, Bro. Biasa heula. Geus datang. Terus pokona engke lamun datang wali. Didinya pura-pura nyaho. Siap. Eta teh ku ali teh bogoh kan ngaranna Mimin. Penjaga warung. Anu bohay, anu geus, wadahna poe kemis. Pokona cantik pisan. Ya. Siap. Oke. Ya kudu meyakinkan. Siap. Tong poho 1 juta keun. 500 sawang. 500 euro. Bagikeun. Gampang, kita bisa diatur. Oke. Ya. Kurang geron lah. Geroan we. Lumayan aing boga bati. 500, 1 juta. Bener gitu ieu teh aing asa kurang yakin. Tapi bae antep lah mangkewe. Wah, Kejar kok. hai. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok ngomong. Teu perlu ngomong. Aing nyaho, maneh hayang kasih Mimin. Anu boga warung, anu wadahna poe kemis, sakitu geulisna, cinta nanya. Allah, Pak, benar pisan. Jika aing oge naon, pokona ieu mah mun ngentana naon ge, tong dipupang eta hungkul syarat mah. Bubu we bubu. Abdi kedah nyiapkeun naon ayang? Teu kudu nyiapkeun nanaon, aing geus nyiapkeun cai jeung ramuan. Nu penting mah aing mah mahar. Sakitu we. Sabaraha bah? 5 juta. Heeh. Daek teh kasih Mimin. Nya daek atuh. Tong dipupang, bayar. Aya, bae aing mah penting mah Pokoknya mah kajian tinggal nyuk mah hutang, nu penting mah. Iya mah teh jetu atuh. Mal gagal ieu mah. Ngadon ngararobro wae. Arek moal.
Daya kasih mimin. Daek atuh. Erek mau sanggup tuh. Arek. Sok maning kene kayak bayar mending 2 juta ge bae. Penting mah wali jadi kak teh mimin anu bohay. Oke. Sok. Iya, Bah. Maharna Ditambinya. Lumayan ya. Bisa bagi-bagi ya. Tah ieu caina nya. Tah ieu ramuanana. Dikucekeun eta jeung ramuan eta caina nya. ya, Bah. Sok ayeuna mah jam 7 peuting Ya. mandikeun. Ya. Jor ayeuna babalik. Ya. Geus beres nya. Nuhun atuh Bahnya. Sami-sami. Ya kitanya banyak. Mohon mangga. Nuhun pisan banyak. Mangga. Iya, Kau abdi banyak. teh wihelain mah. Mohon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Wis bro, bro. Gena. Aduh. Gena euy. Aduh. Mana duitnya, Bro? Naon duit? Engkeela atuh. Mana duit teh urang nyimpen teh Bepo? Oh iya. Tah, Ada sama. cicing kan tadi perjanjian kumaha jeung urang kan 500. Tah ayeuna urang tak leuwih pinter urang gitu nya jadi duguna. Tah wayana we 500 nya. Tah abah ayeuna 4,5 juta. Lumayan kanggo nambah-nambah. Cing urang baca cerita. Aduh, bro. Kira-kira tuh maknya tina 5 juta kami kebagian 500 atuh. Sakit oge geus untung, mending bocor sok. Pilih mana eta mah? Nyantong atuh, Bro. Nya wayahna eta tarimakeun. Aing mah. Baiklah. Rek balik lah. Nya geus. Sok. Nah di pasien nulung halus. Oh, Nya. kan yang ada kayak artis gitu mah. Sok bawakeun ka dia. Aduh. Tah. Ada. Tadi cek si Eyang. Cai teh kudu jam 7. Mandina mah da geus. Tinggal diinum campurkeun jeung ramuan. Geus nginum ieu jeung ramuan, pasti isukan teh si Mimin teh. I love you, love that. Kawa Ali. Cobaan isukan ayeuna. Seungit pisan nih mah. Ramuan anak dikucek cenah. Pasti ieu mah isukan. Pasti isukan masih Mimin. Kawa Ali. Wali, I love you. Wali, I love you. Oh, Wali, cintaku. Pasti isukan. Maga kali mah. Wali, I love you, I love you. Wali, pasti I love you. Nah, itu wasa liur kieu semua paling gimana dukun teh. Aduh. Aduh, Mimin. Aduh. Dukunan naon kurang aja. Aduh, aing duit geus ludes. Si Mimin teu beunang. Aing kekah gering. Aduh, tulung. Tuh, cek orang wae kenaeun. Sok jaroget. Nah, mereka tinggal kompak, set, lap, ses, lap, up, dah, mulai wae nya, ampunan orang lain. Geus lila kuring